Surat Al-Baqarah masih menjelaskan tentang adab-adaban di dalam infak fi sabilillah. Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kemarin ulasan pengajian kemarin Allah menjelaskan alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ini kabar gembira dari Allah yang patut kita perhatikan, dan mungkin semua orang mampu sebenarnya untuk infak fi sabi, mampu. Siapa yang tidak mampu? Mampu. Infak fi sabilillah, Allah tidak menentukan bilangan, hitungan, harus sekian, tidak. Yang penting infak fi sabilillah. Tergantung kemampuan masing-masing. Ini amalan yang jangan kita lewatkan, infak fi sabilillah. Tiap hari kita laksanakan semampu kita, ya. Itu. Apa keuntungan daripada infak fi sabilillah? Sebagaimana kemarin jelaskan bahwa orang-orang yang menginfakkan harta mereka fi sabilillah, dan memang oleh setan ditakut-takuti kita. Ketika kita infak fi sabilillah, setan nyingsieunan urang. Kayak isukan di mana? Dah, itu setan. Kerjaan setan itu menakut-nakuti kita supaya kita tidak menginfakkan fi sabilillah. Itu kerjaan setan. Disingsieunan ku setan. Isukan kumaha, pageto kumaha, bulan harup kumaha, tahun harup kumaha. Can getang tu nepi tapi ka isuk. Nya. Gus mikiran isuk pageto. Cantang tu urang hirup nepi ka isuk, disingsieunan ku setan supaya kita tidak infak. Santri bisa kalian infak, bisa. Ya. Kita semua itu bisa sebetulnya infak itu, ya. Itu tergantung kemampuan masing-masing. Abdi mah mampuna 1000 perak mah enggak apa-apa. 500 perak silahkan. Tidak ada masalah kalau memang kemampuannya seperti itu. Allah tidak menentukan harus sekian, tidak. Pokoknya alladzina yunfiquna amwalahum fi sabi. Yang penting kalian infakkan harta kalian pada jalan yang diridhai oleh Allah. Ya. Kemudian tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adza. Nah, ini yang harus kita perhatikan. Di dalam ibadah itu ada sah ibadah, ada syarat diterima ibadah, dan ada yang membatalkan pahala ibadah. Di antara yang merusak pahala sedekah itu adalah manu. Ya, manu itu mengharap-harap balasan dari orang yang kita beri, itu merusak kepada pahala infak fisabilillah. Orang yang menginfakkan harta-hartanya pada jalan Allah, kemudian tidak diikutkan, ya, tidak diteruskan dengan apa? Dengan manu, tidak disertai setelah infak itu dengan manu, dengan mengharapkan, ya, harapan dari manusia, pangarahan di manusia, ya. Kemudian tidak disertai dengan mengganggu kepada orang yang dia beri. Allah siapkan lahum ajruhum. Yang pertama, bagi mereka bahwa pahala dari infak yang mereka laksanakan, Allah siapkan pahala nanti di akhirat. Ganjaran katembong ke karasa ke di akhirat. Dimimiti sakarat bakal karasa pahala ganjaran infak fi sabilillah. Eta sok lebar adi fisabilillah mah. Lamun fisabilin nafsi eta mah babari, akur jeung kahayang. Lamun akur jeung kahayang mah eta mah telebar. Lamun fisabilis syaiton telebar. Begitu rek fisabilillah, aduh ieu. Aduh rada berat. 2000 perak ke berat. Keur fisabilillah mah. Papilam fisabili kahayang eta mah 100.000 ge golosor. Gitu. Ari fisabilillah kahayang mah. Coba lamun kurang digunakan
harta 2.000 perak. Lamun fisabilillah geus lahum ajruhum teh. Geus disiapkeun ku Allah ganjaran di akhirat 2.000 perak eta. Komo lamun 200.000, 2.000 perak. Lamun urang infakna bersih tina mannu jeung adza bisa ngondang ajrun ganjaran ti Gusti Allah. Sebenarnya kita mampu semua. Nanti daek maksakeun we. Ya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Kalian jangan sekali-kali menganggap sepele kepada kebaikan. Uya da abdi mah teu tiasa sedekah, bisa teu 2.000 perak bisa. Sok 2.000 perak atuh nu hesena. Da teu tiasa 2.000 mah tiasana 1.000 teu da naon. Teu tiasa 1.000 aya tiasana 500 teu da naon. Naon hesena. Ka hartos. Keluarkan fi sabilillah. Ini yang harus kita ya perhatikan ya. Ini jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika menginfakkan harta-hartanya fi sabilillah dan tidak disertai dengan apa? Pengharapan dari manusia, tidak disertai dengan mengganggu kepada orang ya, pengharapan dari orang yang ia beri atau mengganggu kepada orang yang ia beri, Allah siapkan lahum ajruhum. Untuk mereka pahala. Ya, pahala. Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Di akhirat geus disiapkeun tuh ganjaran kerja manu daek naon? Infak. Sing daek urang paksakeun. Sok jadwal poe ieu kudu ngaluarkeun duit keur infak fi sabilillah. Sok keluarkan lain di gunung-gunung wae di gunung-gunung ngarah anakan hos pae teu dibawa sampai rake puguh infak fisabilillah nya usian tah kotak-kotak amal teh ibu lain diliwat hungkul bapak-bapaknya jumaah sok panggil jeung kotak amal tong api-api peureum keur jumaah begitu pagi jeung kotak amal peureum. Terus kaliwat mah beunta deui we. Da ulah kitu si kopet. Si kopet ya kade tong ngugut kopet lah. Ulah teu mangpaat kopet teh teu. Sanajan beunghar ge gara-gara kopet agar we sangsara paehna. Da moal dibawa. Naudzubillah min zalik. Diajar infak fisabilillah. Anak-anak santri belajar kalian. Tong jajan wae. Puguh infak fisabilillah mah lahum ruhum teh geus dipageuh cepengan ku urang. Jelema nu daek infak fisabilillah lahum ajruhum, bagi mereka pahala dari Allah dan di akhirat. Pan geus puguh buruhna ganjaran ti Allah ke di akhirat. Balasan ti Allah. Ganjaran ti Allah teh macam-macam ke di akhirat teh. Urang rek cilaka diselamatkeun ku Allah, rek ka neraka dikasawargakeun ku Allah. Kumaha Allah we eta mah nu ngaganjarna. Karena sadayana sok amalkeun. Diamalkan sedikit-sedikit saja. Amalkeun. Ngahaja tuh disiapkeun kotak amal teh diarusian, ya. Keur ngabangun nya madrasah, masjid, ngabangun pasantren. Keperyogian pasantren seueur. Sok eusian. Sok sanaos 2.000 perakeun wae. Ya, keun wae sakedik istiqomahkeun ku urang. Hartos. Mudah-mudahan sing kalebetkeun infak fi sabilillah. Ulah urang mampu tapi orang tidak mau berbuat rugi kayak kaduhung di akhirat. Kita akan menyesal nanti di akhirat. Padahal kita dimampu untuk infak fisabilillah tapi kita tidak mau infak, nanti di akhirat akan menyesal. Kaduhung. Batur mah rebo ku ganjaran banyak yang dapat ia dapatkan pahala dari Allah, kebaikan-kebaikan dari Allah. Dia banyak ia dapatkan. Ieu jelema teu meunang nanaon ti Allah. Naudzubillah min. Gitunya bagi yang mampu sok belajar ya. Belajar dilatih latihan kabeh ge nu juara teh hasil latihan teh leres teu aya nu juara teh latihan alah jarang sesa nu juara teh hasil latihan urang ge latihan merangan hawa nafsu naon rugina sih urang ngainfakeun 1.000 2.000 perak 5.000 perak 10.000 naon rugina Allah geus kadaukeun lahum ajruhum. Mereka mendapatkan pahala dari Allah ya, balasan infak dari Allah. Nanti pahalanya macam-macam, dia mendapat rahmat Allah, mendapatkan ampunan Allah, tidak sedikit. Kan ada keterangan
gara-gara ngasih satu ngasih air ke seekor anjing, dia mendapatkan ampunan dari Allah. Tak urang teh sok, urang teh loba dosa, urang teh loba maksiat, sok infakkeun. Buat teuing eta anu leutik nu ceuk urang leutik, tapi di musuh Allah eta teh ageng kusabab fi sabilillah. Kartos diajarnya sok diajar amalkeun santri-santri diajar. Lain dipakai jajan wae. Boga duit teh, lain pakai jajan. Wah, eta jajan jadi kotoran. Jadi kotoran. Leuheung lamun nya dipakai ibadah wae gitu. Kemudian wala khaufun alim, yang kedua, janji dari Allah bagi orang yang infak fi sabi. Jadi di dalam infak kita jangan sampai meremehkan. Da mung sakeutik eta justru tong diremehkeun, buat teuing nu saeutik ceuk urang ageng di munguh Allah. Kartos mun urang aya receh aya non artos dina pesak sok kaluarkeun. Tiap dinten ulah kosong tina infak. Tiap dinten ulah kosong enjing infak, sonten infak. Jaminan di Rasul kumaha? Jelma nu infak enjing-enjing, orang yang berinfak pada pagi hari, dia diselamatkan, dijaga oleh Allah dari musibah sampai sore hari. Dijauhkan tina musibah. Rayang menang musibah. Ulahnya sing dijauhkan. Musibah itu macam-macam, ada musibah dunia, ada musibah agama, apalagi nanti musibah akhir. Orang yang infak fisabilillah dijamin oleh Allah, oleh Rasulullah SAW, dia diselamatkan dari musibah. Urang ngaluarkeun saeutik tapi nguntungkeun gede. Munang kauntunganna ageng, sok kaluarkeun. Samampu urang itu. Kemudian wala khaufun, yang kedua, jaminan bagi orang yang infak fisabilillah betul-betul ya ikhlas karena Allah, mereka tidak akan mendapatkan rasa takut nanti di akhirat. Moal panggih jeung kasieun ke di akhiratna. Wallahu akbar, masya Allah. Wal khauf ghammun lima yustaqbal. Ghammun lima yastaqbil atau yustaqbal adalah kebingungan menghadapi yang akan datang. Moal jelema nu daek infak fisabilillah di duniana moal panggih jeung kabingung yang harupan ke di akhiratna. Masya Allah. Hoyong bararingung ke di akhirat. Bisa yang baringung tong infak kopet teh kadinya. Koretnya kukur si kopet kadinya. Da jelema nu infak fisabilillah, dia akan dijaga oleh Allah, tidak akan menemui rasa bingung, ya, susah, bingung ketika dia menghadapi akhirat. Kaharupna moal panggih jeung kasusah kabingung. Jelema nu daek infak fisabilillah. Walahum yahzanun, dan tidak mereka yahzanuna bersedih hati mereka. Al huznu ghammun lima madha, yaitu kesusahan, kebingungan kepada sesuatu yang telah lewat. Moal panggih jeung kasedih, moal panggih jeung kasieun, moal panggih jeung karuas keur jalma anu di duniana daek infak fi sabil. Dunya itu di mana ya rajaban muludan sok bantosan sama urang. Aya haulan bantosan. Naon fi sabilillah. Dengan catatan harus ikhlas. Ya, jangan ada manu, jangan ada ada. Ya, manu itu adalah mengharapkan, pengharapan dari orang yang kita beri, atau yang keduanya jangan sampai ada mengganggu kepada orang yang kita beri. Jelas dah nya kauntungan agak jelas, tinggal orang amalkeun nya samampu orang. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Qaulun, bahwa ucapan yang ma'rufun, yang ma'ruf, yang baik, yang indah, diajar caritaan tenu sae ya, apalagi terhadap istri, terhadap anak, cari bahasa-bahasa yang menggembirakan hatinya, jangan bahasa-bahasa yang kasar ya, cari bahasa yang terindah ya, yang enak didengarnya untuk istri terutama ya, kepada anak-anak, juga kepada muslimin muslimat semua.
Qaulun bahwa ucapan ma'rufun yang baik, kalamun yakni ucapan hasanun yang baik, waradun dan menolak ala sa'ili kepada orang yang minta-minta, jamilun yang baik, yang indah, wa maghfiratun dan memaafkan lahu kepada itu peminta, fi ilhahi di dalam ngekehan, memaksa. Pan aya jelema nu menta teh aya nu bari maksa. Aya nu manawi kagungan nyuhunkeun, aduh nuju teu gaduh hapunten, balik ieu mah lain, aduh abdi teh wah tuluy kaluarkeun dalil-dalilna teh, alasanna teh maksa si eta mah. Aya nu kitu tah. Bagaimana sikap kita ketika datang kepada kita ada orang yang meminta kepada kita, minta bantuan umpamanya, ya. Kemudian kita tidak punya untuk memberinya, apa yang harus kita lakukan? Ucapan yang baik, ya. Nalika aya nu baramayan ka urang, aya namanya garalak, naon tidak menerima tamu, naon eta walupa jual make naon pengumuman tidak menerima sumbangan, waduh eta garalak ni garalak ya, mung nulungan batur eta ni galak gitu ya. Sok aya pan pengumuman gitu sok aya naon eta teh, naon pengumuman eta teh. Nah, tanpa izin elok segala rupa gitu. Ini galaknya. Aduh, batur teh buat teh anu keur susah, minta tulung ka urang teh. Nu keur sangsara, ieu mojo geus diplang teu meunang. Waduh. Ini galak-galak teuing eta jalminya, teu aya kanya gitu. Ulah-ulah kikituan urang mah. Ketika ada orang yang meminta bantuan kepada kita, lalu kita tidak mampu untuk membantu mereka, ya tidak bisa memenuhi keinginan mereka, maka ucapan yang baik yang dituturkan oleh kita, omongan nu hade atuh, jang hapunten karasan dinten ieu mah teu acan aya, mugi we sanes waktos masing aya rezekina, ujang ge sing dicumbarkeun kitu kan raos, ya mah geus mah teu mere tuluy dicarekan deh, sia teh teu jauh, ieu mah dasar si kumprung, si kumprung mah kitu. Lain merenya lain ngagungahkeun batur, hirupna teh nganyerikeun hatekeun batur we. Tah eta. Bebeurieun urang teh mereh henteu atuh bahasa-bahasa nu alus. Ieu mah mereh henteu bahasa alus henteu kajarekan. Ulah kitu nya itu. Kardas. Eta tuh dubuya eta minang-minang teuing dateukeun bae. Keun bae ngarah latihan sabar. Yang hareupan jelema kitu aduh eta keheul, sabar. Pan gede ganjaranna sabar teh. Sabar teh gede kan, lain hayang ganjaran, lain hayang ageng ganjaran, sabar itu hese, keheul ketahan keheul, nahan keheul, dan si eta teh minang wae datangna, pan nafsu mah keheul teu, keun wae, tak urang latihan sabar, uduh ieu latihan ieu, mudah-mudahan kagungan sifat kahijina hayang sabar teh kudu tasobur. Hatina tasobur teh maksa diri sabar. Urang mah bisa ngabogaan sifat sabar lamun teu latihan heula sabar. Kartos. Pan lamun aya jalmi minta tulung ka urang minang-minang teuing kan keheul urang teh. Kareke kamari datang, ayeuna geus datang deui. Eta teh nafsu teh keheul. Jadi jata pasang sabar ya Allah. Ka Gusti we hapunten abdi. Paparin abdi kakiatan sing biasa sabar bayunan ieu jelema teh. Aya si eta geus we di mana datang si eta geus pasti we eueuh deui. Eueuh deui nyusahkeun gaweana teh. Bar kitu. Kadang-kadang urang teh sok kieu. Haroream yang hareupanna. Tah. Kade eta teh. Padahal manehna teh tamu nya kudu dihormat ku urang. Yosudon ada penta deui si eta eueuh deui gaweana. Jol goreng saka we urang can ge acan geus goreng sak latihan ngaja ku Allah dikirim hadiyatullah dikirim ku Allah aya jelema nu kitu aya masyaallah. Ketika kita tidak mampu membantu dengan ya harta dengan apa saja, maka usahakan qaulun ma'ruf, ucapan yang baik. Sok doakeun neng hampuranya lain teh hayang nulungan kalasan aya kapur yogi anu sanes abdi kitu. Kumaha we bahasa yang indah, yang enak didengar. Jangan sampai kecewa orang tersebut oleh kita.
Karena oke bahasa nuraos, nyukeun hapunten atau kumaha we pokona bahasa yang baik. Qaulun ma'rufun, bahwa ucapan yang ma'ruf, yang baik, yang indah dan memaafkan, khairun min shadaqatin, adalah lebih baik daripada sedekah yatba'uha adza, yang disertai dengan mengganggu. Urang caritaan hade kanu bara main ka urang. Kita ucapan baik kepada orang yang meminta kepada kita, ya. Kita dengan ucapan baik karena kita belum ada rezekinya, tidak memberi, atau kita hanya bisa membantu semampu kita salah kadarnya, tapi dia tetap saja maksa kepada kita. Nah, itu di situ pasang, ya, ucapan yang baik, tutur kata yang baik kepada orang tersebut. Itu lebih baik daripada sedekah yang disertai dengan mengganggu kepada orang yang meminta kepada kita. Nyari dibere kurang tapi dicarekan. Yo, tong ka dieu deui nya. Wah. Eta jadi hate eta teh. Ya, bari sedekah, bari nganyeri. Nah, sedengkeun eta teh matak ngaruksak kana ganjaran sedekah. Nah, keur masa eutik merena terus bagi nganyeri. Geus eueuh pisan we ganjaranna. Kalaka jadi doraka tungtungna. Kartos. Jadi ketika kita tidak mampu untuk membantu seseorang apa kebutuhannya, maka tutur kata yang baik kepada orang tersebut, jangan sampai menyakiti hati orang tersebut. Wallahu ghaniyun halim, bahwa Allah itu maha kaya, tidak butuh kepada sedekahnya hamba-hamba Allah. Allah memerintahkan sedekah kepada kita ini bukan untuk Allah keuntungannya, bukan, tapi kembali kepada kita. Allah nggak butuh kok. Allah tidak butuh sedekah kita, Allah tidak butuh infak kita, tidak butuh, tidak, ibadah kita nggak butuh Allah. Ya, tapi kenapa Allah memerintahkan kepada kita? Untuk kita, keberuntungannya untuk siapa? Untuk kita. Urang daek infakkeun fisabilillah, di akhirat nak moal panggih jeung kasieun, moal panggih jeung kakeung, moal panggih jeung kasedih, tuh kan kauntungan keur urang, ya. Halimun, Allah itu zat yang maha hilim, ya. Bitakhiril uqubatil anil manni wal mu'dhi, dengan mengakhirkan siksaan dari orang yang, ya, yang manu, yang mengungkit-ungkit kebaikannya, wal mu'dhi, dan yang mengganggu, ya. Allah tidak langsung menyiksa, padahal itu perbuatan tidak baik, tapi tidak Allah langsung siksa, ya. Allah berikan apa? Berikan waktu, mungkin dia sekarang ini seperti itu, mungkin besok akan berubah. Itulah sifat Allah Halim, tidak cepat-cepat menyiksa, ya, tapi oleh Allah ditunda, oleh Allah diberi waktu, ya, biar agar mereka bertobat kepada Allah Subhanahu. Jadi qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Ucapan yang baik dan memaafkan kepada orang yang meminta kepada kita itu lebih baik daripada sedekah yang disertai dengan mengganggu kepada orang yang meminta kepada kita. Usahakan tutur kata yang baik, ya. Jaga mulut kita, jangan sampai yang keluar dari mulut ini menyakiti hati orang lain. Jangan sampai sakit hati orang lain karena mulut kita. Usahakan mulut ini agar bisa menggembirakan hati orang lain. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Allah jaga kita semua dari segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah beri rezeki kepada kita semua, rezeki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah, untuk infak fi sabilillah, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.